Teruskan kena kitab Ihya juz keempat halaman 53 jajaran ka 11 di bawah. Wa hukiyan badil arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali. Rahimahullahu. Rahimahullahu. Wa rahima. Wa rahima. An jami'i. An jami'i. Masyayikhina. Masyayikhina. Wa nafa'ana. Wa nafa'ana. Bihim. Bihim. Wa bi'ulumihim. Wa bi'ulumihim. Bid dunya. Bid dunya. Wal akhirah. Wal akhirah. Radiyallahu ankum. Radiyallahu ankum. Ila an qala. Ila an qala. Wa hukiya. Wa hukiya. Yang dihikayatkan. Yang dihikayatkan. Kia yang dihikayatkan. An ba'dil arifina. An ba'dil arifina. Disawarehna. Arifin an ba'dil arifina. Disawarehna arifin. Annahu. Annahu. Karena sanyanya naita ba'dil arifin. Karena sanyanya naita ba'dil arifin. Annahu karena sanyanya naita ba'dil arifin. Karena. Karena. Itu perantos ayah itu ba'du. Itu perantos ayah itu ba'du. Karena itu perantos ayah itu ba'du. Yamshi. Yamshi. Itu mapa itu ba'du. Itu mapa itu ba'du. Yamshi itu mapa itu ba'du. Fil wahali. Fil wahali. Dina tanah anu jeblok. Dina tanah anu jeblok. Fil wahali dina tanah anu jeblok. Jami'an. Jami'an. Halna anu ngumpulkan. Halna anu ngumpulkan. Jami'an halna anu ngumpulkan. Siabahu. Siabahu. Karena pakaian anak itu. Siabahu karena pakaian anak itu bandu. Muhtarizan. Muhtarizan. Karena ngajaga diri. Karena ngajaga diri. Muhtarizan karena ngajaga diri. Anzalqotin. Anzalqotin. Tinati soledad. Tinati soledad. Anzalqotin. Anzalqotin rijlihi. Anzalqotin rijlihi. Tinati soledad sukuna itu bandu. Tinati soledad sukuna itu bandu. Anzalqotin rijlihi. Tinati soledadna itu ba'du. Hatta zalaqat. Hatta zalaqat. Sehingga di soledad. Sehingga di soledad. Hatta zalaqat. Sehingga di soledad. Naon li, naon rijluhu. Naon rijluhu. Sampai anak itu ba'du. Sampai anak itu ba'du. Sampai anak itu ba'du. Wasaqotot. Wasaqotot. Yang gebis itu ba'du. Yang gebis itu ba'du. Wasaqotot. Yang gebis itu ba'du. Faqoma. Faqoma. Maka ngadeg itu ba'du. Maka ngadeg itu ba'du. Faqoma. Maka ngadeg itu ba'du. Wahuwa. Wahuwa. Hal nari itu ba'du. Hal nari itu ba'du. Wahuwa. Hal nari itu ba'du. Yamshi. Yamshi. Etam apa itu ba'du. Etam apa itu ba'du. Yamshi. Etam apa itu ba'du. Ba'du. Fi wasatil wahali. Fi wasatil wahali. Dina tengah-tengah tanah anu jeblok. Dina tengah-tengah tanah anu. Fi wasatil ha. Waya beki. Waya beki. Jeng nangis itu ba'du. Jeng nangis itu ba'du. Waya beki jeng nangis itu ba'du. Waya kulu. Waya kulu. Jeng andika itu ba'du. Jeng andika itu ba'du. Waya kulu jeng andika itu ba'du. Hada. Hada. Tahariyate. Tahariyate. Hada tahariyate. Masalul abdi. Masalul abdi. Eta perumpamaan ana hiji hamba. Eta perumpamaan ana hiji hamba. Masalul abdi eta perumpamaan hiji hamba. La yazalu. La yazalu. Anu teliran lir anu teureun eureun itu abdu. Anu teureun eureun itu abdu. Anu teureun eureun itu abdu. Ya tawakko. Ya tawakko. Eta ngajaga diri itu abdu. Eta ngajaga diri itu abdu. Ya tawakko. Eta ngajaga diri itu abdu. Adzunuba. Adzunuba. Dina pirang-pirang dosa. Dina pirang-pirang dosa. Adzunuba. Dina pirang-pirang dosa. Ayujanibuha. Ayujanibuha. Jeung ngajauhan eta dosa. Jeung ngajauhan eta dosa. Ayujanibuha. Jeung ngajauhan eta dosa. Hatta
hatta yaqa'a sehingga tumiba itu abdu hatta yaqa'a sehingga tumiba itu abdu fi dhanbin dina hiji dosa fi dhanbin dina hiji dosa wa dhanbaini yang dina dua dosa wa dhanbaini yang dina dua dosa fa'indaha maka nalika kitu di soledad wa'indaha maka nalika kitu di soledad yahudu asub eta hamba fil dunubi dina pirang-pirang dosa fil dunubi dina pirang-pirang dosa khawdan kalawan asupisan wahua hari itu dawuhan teh wahua isyaratun eta hiji isyarat ila anna dhanba kana sanyanya dosa ila anna dhanba kana sanyanya dosa tu ta'ajjalu eta digancangkeun tu ta'ajjalu naon uqubatuhu siksaanana eta dhanbu Bil injirari Kukatarik Bil injirari kukatarik Ila dhanbin Kana dosa Ila dhanbin kana dosa Akhoro Anu sejen Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Surat Al-Ma'idah Ayat 107 Surat Al-Maidah ayat 107 berkaitan sareng ayat sade acana nyaeta ayat menerangkan ngeunaan persaksian Ya ayyuhalladzina amanu syahadatu bainikum idza hadara ahadakumul mautu hinal wasiyati Hinal wasiyatisnani dawa adli minkum ya. Eta didinya menerangkan tentang persaksian wasiat jalma anu rek maot. Fa in uzira makalamun kapanggih kanyahoan utulia tegesna kanyahoan Ba'da halfihima sanggesna sumpahna eta dua saksi Kanyahuan naona kanyahuan teh Ala annahuma sanyanyana eta dua saksi teh Istahakko Eta ngahak dua saksi teh Ithman kana dosa Ai fa'ala tegesna migawe eta dua saksi ma kana barang yujibuhu anu ngawajibkeun eta ma kana eta ismu min khianatin nyatana khianat au kidzbin atawa ngabohong nalika geus kanyahoan manehanna eta jalma dua saksi teh berhak kana dosa Kumaha kanyahoana teh nyaeta bigawe anu nyababkeun kana meunang dosa tegesna tina khianat atawa ngabohong gitu. Ya khianat jeung ngabohong teh perkara anu nyababkeun kana dosa. Oge khianat jeung bohong teh eta cirina jalma munafik ya. Aya munafik patekadan, aya munafik amal. Aya munafik teh munafik i'tiqad. Aya nifak teh nifak i'tiqad, patekadan, pagawean hate. Aya oge nifak teh nifak pagawean. Hate nama iman ka Gusti Allah tapi kalakuanana kalakuan jalma anu
munafik. Lamun jelema anu munafik patekadan manehna bakal langgeng di neraka. Na'udzubillahi min dzalika. Kumaha munafik patekadan teh biwirna ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah tapi hatena ingkar ka Gusti Allah. Na'udzubillahi min tanu kitu nu bakal menghuni dasarna neraka. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Na'udzubillahi min dzalik. Eta munafik i'tiqad. Aya munafik amal kumaha? Dina hate nama iman ka Gusti Allah tapi amaliah pagawean-pagaweanana pagawean jelema anu munafik. Dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatul munafiqi sabarejina turuykeun ida ayatul munafiqi salasun ida hadasa kadziba wa idza tumina khona wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khona. Cirina jelema anu aya sifat munafikan di mana-mana ngomong sok ngawadul ya. Anak-anak kalian jangan jadi orang yang dewasa. Tidak boleh jadi orang yang dewasa. Gede wadul ka sasaha. Ulah. Kade. Jangan berdusta karena berdusta akan menimbulkan dusta yang lain. Sakali ngabohong, tuluy kadituna ngabohong. Na'udzubillahi min dzalik. Dina ngabohong tina ngabohong anu leutik tapi ka ngabohong anu gede. Tapi ka ngabohong karena ninggalkeun salat. Mane geus salat can atos padahal encan. Mane geus mayar hutang can atos padahal encan. Idza hadatsa kadziba. Wa idza tumina dibere amanat khona. Diberi amanat, naon diberi amanat teh? Diberi naon? Diberi kesanggupan. Amanat maneh, tugas maneh teh seorang santri itu harus apa? Menuntut ilmu singgeto. Khianat kalah KHSW dikobong teh. Khianat tidak melaksanakan pertanggungjawabannya. Eueuh pertanggungjawabanna teu aya naon teh pertanggungjawaban kana amanatna. Urang teh makhluk Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ku Gusti Allah teh dipaparinan amanat. Naon amanat teh? Amanatna teh nyaeta kudu ibadah ka Gusti Allah. Di mana-mana urang khianat ka Gusti Allah, khianat kana amanat di Gusti Allah, urang dina diri urang aya sifat munafik. Urang diamanatan naon ku Gusti Allah teh? Diamanatan hirup. Ku Gusti Allah teh diamanatan naon? Diamanatan ka ni'matan. Anu sakitu seueurna. Diamanatan panon, diamanatan ceuli, diamanatan kasehatan, diamanatan jag-jag sehat wal afiat. Tapi ku urang eta amanat di Gusti Allah teh teu dipake sesuai amanatna. Cek Gusti Allah teh wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Kami Allah nyiptakeun manusia jeung jin teh angin pikeun ma'rifat ka kami, pikeun ibadah ka kami ka Gusti Allah. Tapi urang kalah kadoraka ka Allah, nikmati Allah teh dikhianati ku urang. Nah, eta oge termasuk tina khianatnya. Ya khianat dina bab naon? Dina bab wasiat. Dina bab wasiat, dina bab persaksian. Dina kitab fikih aya diterangkeun kitab syahadah, kitab menerangkan tentang persaksian dan lain sebagainya. Wa idza tumina khona wa idza wa'ada
akhlafa di mana-mana janji cirina jalma munafik teh nyaeta di mana-mana janji sok ingkar tidak menepati janjinya. Lamun teu bisa nempatin janji kudu buru-buru klarifikasi. Bejaan nu janjian ku urang hampura teu jadi bulan hareup teh. Hampura aya wagelan disamemehna gitu. Ulah ingkar teu aya kabar teu aya berita sehingga manehanana asup kana kriteria jalma anu ingkar kana janji di mana-mana ia sifat munafik diantep dina diri urang bakal nimbulkeun sifat-sifat kejelekan anu sanesna. Sanggeusna urang bohong tuluy kudu naon tah kudu menghindar ulah pangi. Sanggeusna urang bohong kudu naon deui kudu ngabohong deui. Sanggeusna urang ngabohong kudu naon deui kudu ingkar janji. Wah kaeuna ngarembet karebet karena perkara dosa anu sejen sakumaha nu dina kitab Ihya Ulumuddin nembe diuningakeun naon deui teh wa huwa isyaratun ila anna dzanba tuta'ajjalu 'uqubatuhu bil injirari ila dzanbin akhar. Kisah ini kisah seorang arifin yang berjalan dina taneuh anu jeblok tuluy ngumpulkeun arek sukanana ngarah kajaga tina dipeleset sukuna tuluy dipeleset geubis tuluy ngadeg tuluy weh mapah dina eta naon dina eta taneuh jeblok geus kagok jeblok atuh geus kagok jeblok lamun urang leumpang ti dieu geus eueuh pilihan umpamana nya. Geus oh pilihan leumpang geus disingsatkeun ieu teh nya sarung jeung gomis teh jeung baju teh jeung calana teh da sieun naon sieun labuh tuluy jeblok ari tah kari-kari dipeleset di soledad gebluk weh kabeh kotor kumaha kira-kirana rek milih tuluy milih moal geus kagok jeblok kitu nya tah kitu oge dosa di mana-mana urang geus tumiba kana dosa teu buru-buru tobat maka bakal naon di bakal digancangkeun siksaanana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kumaha dicegancangkeunna teh? Tu ta'ajjalu 'uqubatuhu bil injirari ila dzanbin akhir. Nalika tetobat ngalakonan dosa tetobat bakal digancangkeun siksaanana ku cara kumaha ditarik manehna ngalakonan dosa anu sejen naudzubillahi min geus dosa hiji teu ditobatan bakal nimbul ke dosa anu sejen ditarik kana migawe dosa anu sejen bieu pisan da isyaratun ila anna dzanba tuta'ajjalu 'uqubatuhu bil injirari ila dzanbin akhir. Ditarik eta jalma ti sabab ku sabab migawe dosa teu ditobatan kana migawe dosa anu sejen. Nauzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan urang sadayana teu lireun-lireun ditambih-tambih taufik hidayah kersa tobat nasuha. Tobat anu leres, tobat anu sesuai sareng ajaran Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Mudah-mudahan ya yes, keterangan sakedik sing manfaat terutami urang sadayana ulah sakali-kali ninggalkeun tobatnya kudu mineng tobat. Sabab naon? Sabab urang mah makhluk anu kacida pisan seueur dosa. Deuk diakui deuk henteu. Pikiran we sorangan dan teu abdi mah teu boga dosa. Abdi mah biasa-biasa we tara nyusahkeun batur. Abdi mah biasa-biasa we tara nganyarikeun batur. Tah. Lamun teu ngaji mah moal kapangih, tah naon dosa teh. Dosa urang nu tersembunyi teh moal kapendak. Tapi wayahna mah teh kudu tuluy ngaji, tuluy datangan majelis ilmu, tuluy datangan riungan-riungan para ulama. Ngarah naon? Ngarah apal. Pelebah mana urang dosa teh, pelebah mana urang salah teh, pelebah mana anu goreng di urang teh.
engke di omean saeutik saeutik sakedik sakedik tuluy weh dalam rangka tobat teh kaburu maot kumaha teh insyaallah jadi ahli sawar sawarga di hampura dosana ku Gusti Allah. Matak niatan ngaji teh tapi ka maot kade niatan urang ngaos teh dugi ka pupus sebab naon naon hadisna barudak manin taqala ya ta'allamal ilma gufirolahu. Ah alhamdulillah rapal sepuh-sepuh rapal teh ah alhamdulillah manin dawuhan kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manin taqala liya ta'allamal ilma gufirolahu qobla ay yakhtuwa. Siapa orang yang naon harina berpindah ya manin taqala liya ta'allamal ilma di bumi bade ka mana bade ka pangaosan ya ta'allamal ilma gufirolahu qobla ay yakhtuwa. Di hampura memeh ngalengkah ngaleng memeh naoge geus di hampura gitu mata ulah liren talabul ilmi ulah liren sumping ka majelis-majelis ulah liren ka sumping ka majelis zikir ka majelis ulama ka majelis kasayan rajaban muludan haul bahkan ngajina teh kudu leuwih digetolkeun digiatkeun sacakumaha urang getol neangan duit yang bekal ibadah oge kurang kudu bekal kudu getol nyial ilmu bekal ibadah lamun ibadah teu make ilmu kumaha jadi moal moal lamun teu make ilmu kapangih moal panyakit hate urang moal lamun teu make ilmu bisa moal urang ngahasilkeun kabagjaan di akhirat moal akhirna mah balik deui tetep kudu make ilmu tiraha cenah tapi ka mana heh tapi ka beak teh napas ande tapi ka teu bisa tapi ka disolatkeun ya ulah riren nyiar ilmu wallahu alam bisawab wa ilaihi marjiul maab nyungkeun doana ka kasadayana ka kesehatan guru-guru urang sepuh-sepuh urang anu nuju kirang sehatnya wabil khusus guru-guru abdi sadayana urang sadayana oge wabil khusus sepuh-sepuh urang sadayana panu dikhususkeun pisan kersana pun biang mudah-mudahan oge pun anak mudah-mudahan sadayana daramang sing dipaparin dan kesehatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala saenggalna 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 kalawan kesehatan anu sampurna amin ya Allah ya rabbal alamin bi sirri umil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin.